Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Puji sareng syukur mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana parantos kersakeun ka urang sadaya tiasa ngemplang-ngariung di masjid dina raga urang ngalaksanakeun netepan berjamaah maghrib plus urang thalabul ilmi. Mudah-mudahan riungan urang sadaya sing adi rahmat sareng magfirahna Allah Subhanahu wa taala. Oge rahmat sareng salam mugi dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, umumna mah ka urang sadayana, khususna nu ngariung di masjid. Para jamaah rahimakumullah, mangga urang sami-sami setiap malam Rabu nyaeta urang belajar bersama niatan saja itikaf di masjid maghrib dugikeun ka isya. Mudah-mudahan urang sadaya ku ngariungna ieu sing ditamih-tamih rahmat Allah Subhanahu wa taala, sing ditamih-tamih urang kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, oge utamana urang sing ditepkeun iman sareng Islam pikeun ngabdi ka Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jamaah rahimakumullah, dina ieu kesempatan sing kuring ngabahas masalah fadilah na ngadoa. Nah, ngadoa teh kumaha anu alus teh, nah anu tarik, nu lalawunan atau dina hate kitu nya. Selain lagi aya kateranganna. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadil. Nabi hartosenana berdoa arajeun ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta Gusti urang sararea ku pinuh rasa rendah diri, ngarasakeun urang teh makhluk anu lemah nu loba pangabutuh. Ngadua ka Allah Subhanahu wa taala ku suara anu lemah lemut, sabab Allah Subhanahu wa taala teresep ka jalma-jalma anu kaleuwihan atawa kaleuwih. Maksudna lemah lembut di dieu bae dina ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab ngabuktikeun jelema anu khusyuk dina doana teh biasana anu kadang-kadang ngadoa teh sawajarna kitu nya. Teu gogorowokan teu kagarengkeun batur gitu. Tapi eta ge teu digorengkeun. Naon sababna? Sabab kadang-kadang doa teh aya nu keur pribadi, aya nu keur umum. Sabab lamun urang ngadoa keur umum mungkin urang kedah tarik kitu nya supaya kadangu ku makmum atau nabi ku jamaah. Kan anu saya nama nyaeta urang ngadoa khusus dina urang pribadi mah nyaeta urang doa teh lah. Kadang-kadang dina hate ge cukup, aya urang ngadoa pribadi di bumi mah kitu nya. Ulah mentang-mentang urang ahli tahajud beuting dar ngadoa teh ka kadenge ku tetangganya. Katingali urang teh ahli budang beuting, ahli tahajud, ahli taqarrub ka Allah gitu. Bisi aya perasaan hate urang ria gitu, hayang kapuji. Cukup we dina hate ge da Allah mah terangeun keretak hate urang insyaallah Allah ketekangeun kitu nya. Teu kudu gogorowokan. Kan aya adab-adabanana, aya cara-carana kumaha doa keur umum, kumaha doa keur pribadi kitu nya mangga urang teraskeun. Saur Kangjeng Nabi urang dina ngadoa teh ngadoa perkara-perkara anu ulah nungtut anu kaleuwih. Contohna we urang ngadoa teh Gusti anu hayang kapangkatan nabi misalna kitu nya, atawa urang hayang naik ka langit anu teu korup jeung urang we anu teu mampu urang. Anu basajan we urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dieu dianjurkeun ku Kangjeng Nabi urang ngadoa teh Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qaulil amal. A'udzubika minan nari wa ma qaraba ilaiha min qaulil amal. Au amal. Ngadoa ka Allah teh ringkesna kitu saur Kangjeng Nabi. Ya Allah, sanjana kami menta ka Allah Subhanahu wa taala surga. Aya surga teh naon kalimatan jeung hal-hal anu matak ngadeukeutkeun jalan ka surga. Contohna urang ngalaksanakeun ibadah kapan eta daengan jalan deukeut ka surga. Urang ngalaksanakeun parentah Allah, jaga larangan Allah. Baik urang ngalaksanakeun salatna, urang ngalaksanakeun sedekahna, ngalaksanakeun thalabul ilmi teh jalan nya ngadeukeutkeun urang ka surga. Bahkan saur Kanjeng Nabi hadisna man saraka tariqon ilal ilmi bisa tariqon ilal jannah. Saha jelema nu nuju kana majelis ilmu, kana majelis taklim, seolah-olah teh jelema teh nuju ka surga. Teh eta urang thalabul ilmi teh ngadeukeutkeun jalan anu ngadatangkeun ka surga. Allah Subhanahu wa taala. Oke, ulang minta perlindungan ka Allah Subhanahu wa taala tina perkara-perkara anu nyababkeun urang ka neraka. Jeung dijauhkeun ku Allah Subhanahu wa taala perkara-perkara anu matak ngadeukeutkeun asup kana neraka. Naon contohna anu ngadeukeutkeun asup kana neraka teh urang ngalaksanakeun nanti ngalanggar aturan Allah.
Cek Allah urang ngalaksanakeun kudu ngalaksanakeun salat urang tara salat. Cek Allah urang ngalaksanakeun maksiat malah urang ngalaksanakeun maksiat. Sakabeh perkara anu dilarang ku Allah urang dipigawe eta teh ngadeukeutkeun pagawean-pagawean urang kana neraka gitu. Maka utamana eta ngadoa teh saur kanjeng Nabi. Minta perlindungan ka Allah teh minta surga jeung perkara-perkara nu mata kadatangkeun ngadeukeutkeun kana surga nya teh amal saleh lah kali sebesarna mah. Jeung minta perlindungan ka Allah teh tina sieun neraka. Oge perkara-perkara anu nyababkeun datangna adab Allah, datangna siksa Allah teh kusabab ngalanggar aturan Allah, teu ngalaksanakeun parentah Allah. Eta saur kanjeng Nabi intina doa nu sejenna mah nuturkeun nya doa teh kitu pangabutuh urang. Mangga urang teraskeun. Bahkan kanjeng Nabi pribadi anjeunna lamun ngadua kadang-kadang sok aya tawasulan. Dina ieu kitab dijelaskeun ti Umayyah bin Khalid bin Abdullah bin Asad Nabi Muhammad Rasulullah SAW menta kemenangan dina hiji perang anu rongkah doana kieu Allahumma ansurna alal a'da'i bi hurmati ibadikal fuqara wal muhajir. Sekali Nabi Gusti dina ieu perang teh menta aya kemenangan gitu. Kusababiahna doana jalma fakir jeung muhajir muhajirin sahabat Rasul Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wae dina ngadoa teh sok aya tawasulnya. Tawasulna ka jalma fakir, tawasulna ka para sahabat. Mata lamun urang ulama kiai sok aya tawasulan teu disalahkeun aya contoh ti luhurna. Naon tawasulan teh contoh urang memeh ngadoa sok hadiah heula ka para nabi, ka para walinya, ka para ulama. Tawasul teh naon? Komo aya jelema anu saroleh, jelema anu ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu Kangjeng Nabi pangna tawasul make mawa-mawa jelema fakir jeung para sahabat di dieu dicontohkeun dina hadis Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qiwamud dunya bi arba'ati asya bil mil ulama wa bi adlil amara wa saratil aghniyai wa bidwa'il fuqara walaulal ulama la halakal jahal walaula adlul amara la kala nas ba'duhum ba'dun kal yaqulu dhibul ghanam walau sakharatun aghniyai la halakal fuqara walaula du'aul fuqara la khasatis samawati wal ardh. Saur Kangjeng Nabi tegakna hiji nagara ieu alam dunya ku opat perkara. Mana nu opat perkara teh? Nu kahiji tegakna ieu nagara teh ku ilmuna para alim ulama. Matak ulama di zaman ka zaman diperlukeun ku umaro anu bener-bener taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Tanpa ilmuna para alim ulama bakal timbul kajahilan, bakal timbul kabodohan. Jelema bakal ngahalalkeun sagala cara baik urusan dunyana jeung urusan kapakatan jeung sajabana. Moal aya pamrih deui mah sagala cara dihalalkeun. Perlu nipu-nipu, perlu malsu-malsu, perlu maling-malingnya. Pokona sagala cara dihalalkeun lamun taya ilmuna para alim ulama. Bakal timbul kabodohan di mana-mana. Matak tegakna hiji nagara saur Kangjeng Nabi nyaeta hiji ku ilmuna para alim ulama. Matak penguasa-penguasa baheula mah ulama dipake penasehat gitunya. Di kepresidenan tadi pakai nasihat bisi salah langkah umaro teh digeuingkeun ku para alim ulama. Sabab lamun ulama mengkol teh umaro mengkol teh atawa salah jalan digeuingkeun teh ku para alim ulama. Nomor kaduana saur Kangjeng Nabi tigakna hiji nagara teh lantaran ku adilna para penguasa nu boga kekuasaan di hiji nagara. Sabab lamun teu adil bakal timbul karusuhan, bakal timbul pacengkadan. Naon sababna? Lamun teu adil contoh we dina ngabagikeun sembako we. Lamun teu adil kadang-kadang aya nu beunghar kabere nu teu boga teu kabere kadang-kadang jadi masalah. Nya, padahal teu mungkin teu dihaja kitu kasarna tapi kadang-kadang kecemburuan sosial sok aya. Sapintas lalu mah siga nu teu adil gitu. Timbul teh kesenjangan sosial, timbul permusuhan, timbul silih fitnah, timbul silih gorengkeun akibat ketidakadilan gitu. Sabab bakal timbul kana teh nu kuasani nasrul mah nu jadi mangsa. Lamun pamimpin atau buka kekuasaan teu adil. Baik adil dina bidang politik, adil dina bidang ekonomi jeung adil dina bidang anu sajen-sajena gitu. Ieu nomor kadua saur Kangjeng Nabi tegakna hiji nagara teh lantaran ku adilna para penguasa. Nomor katiluna dawuh Kangjeng Nabi tegakna hiji nagara teh lantaran ku dermawana orang-orang kaya bisa ngabantu ka fakir ka miskin. Sabab lamun nu beunghar teu bisa ngabantu ka fakir jeung nu miskin bakal timbul kajahatan.
Naon sababna? Jelema geus kosong beuteung mah biasana kadang-kadang sok nekat. Saur Kangjeng Nabi kadal pakro ayakunan kupron kapakiran jeung kamiskinan teh geus aya dina jurang ka kuburan. Sabab jelema sagala kurang mah kadang-kadang sok nekat hirupna nya. Kosong beuteung, kosong saku, kosong iman. Geus teh koloncong teh mah. Segala ditubruk, segala diewangnya, segala dirampit, geus teu mikirkeun haram jeung halal. Lamun jelema geus kosong beuteungna, kosong imanna gitu. Matak di dieu tegakna hiji nagara saur Kangjeng Nabi di mana geus orang-orang kaya bisa ngabantu kanu miskin gitu. Kadarmawana orang-orang kaya. Insyaallah kabantu. Infakna, sedekahna, zakatna gitu berbagi rasa. Insyaallah bakal siri bantu, siri tunjang, siri lindungi. Tapi sabalikna lamun anu beungharna teket mengkene bawarah infak sedekah zakat teu dikeluarkeun bakal timbul kejahatan kadang-kadang merajalela di mana-mana. Nomor kaopatna dawuhan Kanjeng Nabi di mana nagara kuat teh lantaran duana fakir miskin. Sabab lamun tanpa doa fakir miskin, ieu nagara atawa dunya teh bakal runtuh ku duana fakir miskin. Mata Kanjeng Nabi mah ngadua dina hadisna menta kalau teh hayang miskin. Urang mah bisanya ngadua ka Allah yang miskin rata-rata ulama kiai ge hayang beunghar we gitu jarang we hayang miskin. Tak Kanjeng Nabi mah ngadua ka Allah teh hayang miskin. Bahkan golongkeun Gusti abdi seuleung jalma-jalma anu miskin jaga di yaumul akhir teh. Nabi mah nepi ngaduana teh kitu. Sabab lamun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayang dunya gunung Uhud jadi emas. Kitu cek keterangan. Tapi Kanjeng Nabi mentana ka Allah teh hayang miskin. Hijikeun Gusti abdi jeung jalma-jalma fakir jeung miskin kitu ngaduana ke Kanjeng Nabi mah nya. Namun sababna bisi teu kabagian kalimatan jaga di akhirat gitu cenah. Nu miskin jeung nu bahar teh bakal beda engke boh hisabadana jeung anu salehna ke dina pangkarna kitab insyaallah bakal dijelaskeun. Bakal jelaskeun deui. Hadis Anas Abu Hurairah radhiyallahu an Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu da'wati mustajabah la syaraku fihinna da'watul walidaini waladihi wa da'watul musafir wa da'watul madlum. Ayat tilu doa anu mustajabah anu moal diragukeun deui kitu nya matihna atawa dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala. Mana anu tilu doa anu matih teh anu kana yakin dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala teh. Nu kahiji doa indung bapa kanu jadi anakna. Mata urang masih kena aya jumenang ibu rahmat kadenya. Wah kalemur urang bapa jeung kolot teh penta pidoana. Sabab dawuhan Kanjeng Nabi doa nu jadi indung bapa kanu jadi anakna teh saperti Nabi ka umatna yakin diijabahna yakin deuketna ka Allah Subhanahu wa taala teh mata kade urang lamun gaduh putranya ka anak teh ulah situ gogoloncong anu agung teu puguh sanajan budak urang piomongeun atawa carekeun omat kadang-kadang bakat pukeun kanu jadi anak baik anak leutik keneh maupun anak geus gede kadang-kadang urang sok digogoloncong we keur nafsu mah tang urang sia mah kabina-bina sia bedegong teh si belagu masih bodoh si tolo beak katai orang-orang ka anak teh kenging teh sok sanajan urang teh nepi kana hate ieu aya kisah nyata nya di simkuring aya hiji jalmi moal dicaritakeun si Ali si Bena mangan conto ieu mah ka urang sadayana eta jalmi nuju bubujangan teh ku kolotna dititah ngangon meri aya meri teh pancap hari teh nogan sedangkan eta meri teh aya 150 merina mungkin goreng-goreng lagi meureun 100 nog mah kudu dina sawah teh nog kitu nya eta disetorokeun kana jadi bapana teh paling 25 siki nogna teh nya 30 siki tila 150 meri teh bakat ku keheul teh jadi bapana digogoloncong kabina-bina teh ingin sia ka kolot teh nya kolot di paraban nya ka kolot ka bobodo cenah meri sakitu cenah urang ngenog salawe siki teh mungkin cenah meri 150 siki nepi aya kecap kieu tah kolotna teh mun sia anu modaran bubuh cek kolotna tah bakat ku keheul meureun kitu tah gancangna carita eta budak teh beuki gede beuki udah semoga dewasa teh ya kitu nya boga keluarga soleh we biasa nurut kana jadi kolotna kitu tah kan luka kecap kolot mun dijawah ku pangeran tak kitu ku Allah Subhanahu wa taala tos gaduh putra dua mun tilu mun telepat mah da nyeuna teh gaduh istri ka urang Cianjur tah dua meuli manehna teh caritana nagih hutang karuboga hutang nagih hutang teh manehna teh jalan hade teu main kekerasan kitu nya kumaha we lah nagih ngaran nagih kitu dari janji nu rek mayar hutang teh mun teh mah poe anu jam saanu datang ka dinya teh sok celapa kalebet we nya eta budak teh kitu datang kalebet teh suka antar nya mayar hutang ditampol ku pati kieu teh nya kun lagi hutang teh keur ka maot eta ge lamun teu ku tatangga masih kana moal kapangi dibunuh dan kapangi teh ku tatangga pas beuting ngagali naon da digali teh nya jelema digali dikuru-kuru ngabunuh teh kitu sing horeng teh anak jelema eta teh caritana mah ieu teh dibawa ka lemur
eta kolotna gegere lengan Gusti cenah abdi teh ngaduakeun padahal teh nepi kana hate sing anu modaran teh bener lain maehan kitu nya padahal budakna geus soleh geus rumah tangga geus boga anak marah kan keur waktu bujangan doa kolot kitu sing anu modaran cenah puguh padahal teh mungkin nya kolot ngaduakeun nepi ka kitu ngan ku sabeta eta patak ieu conto ka anak mah omat kitu sakumaha urang keheul wangkelang badogong nu jadi anak omat kolot mah ulah ngaduakeun teh puguh mun bisa mah kolot budak bodog geus pinter itu ka dibalikeun ca kolot teh budak bangor ge si bager kitu ngaduakeun ka anak teh kitu ulah dipati ugo loncong ka anak teh wah si tolol masih belegug masih bodoh maka aya geuningannya kolot kalau jadi anak maka kukeul tak ulah teh cokolat baheula mah kitu nya omat sabab doa idung bapa kanu jadi anak teh libara nabi ka umatna ulah nepi ka urang 3 goloncong. Nomor kadua doa anu dijabah ku Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta jalma anu musafir anu di perjalanan nu keur namu paingannya cek kanjeng Nabi kudu ngahormat tamu teh di dinya sing aya panutur-panutur jeung doa gitu. Kadang-kadang urang nyuguhan tamu ti jauh buat di lemur buat di mana nya urang disuguhan sekopina rokona jeung sajabana kadang-kadang jeung tuangna per ngagono ngaduakeun teh nya si tamu teh geuning sing dibolos ku Allah anu berlipat ganda masing ditambah-tambah hiji jeung sajabana tah jelema nu musafir kitu di perjalanan teh saur ka kanjeng Nabi cepat dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala teh matak pantasnya aya hubunganana muliakeun tamu teh geuning dina ieu keterangan doana dijabah ku Allah Subhanahu wa taala matih lah cek asal bahasa Sunda mah kitu. Nomor katiluna doa anu panghijab panghalang teh saur ka kanjeng Nabi jelema anu didolim anu dikaniaya yakin eta doana teh panghalang sok sarajan lain urang Islam kanjeng Nabi contoh hiji jelema didolim kaniaya didolim jadi kakaya gitulah yakin panghalang doana teh langsung dijabah ku Allah Subhanahu wa taala sok sanajan eta jelema teh lain Islam gitu tah ieu nya mata kade ngadolim ka batur teh ulah urang ngadolim ka jelema teh boga ngaduakeun ka celaka cai matana jelema teh boga mah urang nepi ka taying orang-orang nyarekan jelema sangsara bari dosa teh sabaraha kecelak kecepatan ajar masang saraman teh saeutik teh jelema nu beunghar teh beak dunya na mururul nya gitu. Baheula gaya contoh aya kisahnya hiji jelema ngijem duit 300.000 kan ngijemna anu tadi anak-anakan teh sabulan 2 bulan 1 tahun 2 tahun teh kabayar tina 300.000 teh jadi 7 juta gancangna carita ku sabab nu ngijem tarajar tegar ngijemkeun duit teh mikirkeun ka senang ka beuri batur tapi karena waktuna alasan jeung eueuh kan memang kanyataanna kitu kan mayarna gitu. Kira-kira jam 5 sore dikaluarkeun tah kurang boga duit teh kudu ngijem duit teh. Kaluar cenah anjeun. Cukup cenah ieu mah disita ieu. Harga 7 juta zaman harita gitu. Dikaluarkeun teh jelema teh. Maka boga anak, boga pamajikan dikaluarkeun jam 5 sore. Tega we. Dikaluarkeun we eta mah kitu. Ngajabal anu duit tadi 300.000 jadi 7 juta gitu nya. Tah sigana diharamkeun anak eta teh nya riba teh renten teh kitu cenah hutang leutik jadi gede kitu nya berkembang terus saya anakan ieu mah kisah nyata lain dongeng kisah nyata kitu nya Kak malah sing kuring terang jalmina kitu gancangna carita dikaluarkeun jelema teh teu puguh ka mana lompatna dulurna di mana pokona dikaluarkeun nanti mah teh kitu jeung anak pamajikanana kudu bawa anjukeun duit teh nu tadi 300.000 jadi 7 juta teh ka jelema atuh pake bayangkeun jelema teh boga diusir bayangkeun nya pernah hatena teh jerit ngadua kana kawasa mun cek kasih besar nama Gusti sing dibalas ku Gusti lah abdi huting 300 ka jadi juta tapi ka abdi diusir ti imah sorangan yakin ngaduana pasti 3 goloncong lah cek kasar jelema nu didolim di kaniaya teh ya dagang cangna carita teh jelema teh harga banana lain saeutik mobil lagi puluhan manehna pagawe di Jakarta nu penghasilan zaman harita sapoe teh 3 juta nah dasar kudu meureun eling sababiahna dirinya ku Allah Subhanahu wa taala. Tah sababiahna geus ngusir eta jelema, eta manehana mobilna kalakas tabrakan. Cilaka jeung cilaka we. Da pamajikanna ge opat, nyeleweng kabeh pamajikanna teh nya. Dar teh manehana di perusahaanna di Jakarta teh dipecat teh buku. Gancangna carita mah sangsara we teh bahkan tanahna ge sakitu legana teh kabajegan acan. Ngan timbul dina dirina gara-gara sangsara balang sakieu nepikeun kabeh harta nu sakitu mobil loba nu sakitu pamajikanna taruhu sakitu panangeunah di Jakarta nepikeun kabeh balang sakitu sababiahna cek manehanana perasaana geus ngusir jelema eta teh nu hutangna 300 jadi 7 juta datang manehana rasa kaduhungna da kasih kuring ka daerah kitu nya neangan ajengan cing cenah pangneangakeun jelema nu pernah diusir ku kuring
mun teh mah di mana tempatna kajenting di Sumatera di Kalimantan rek diudag naon tujuanna kuring rek kajual tanah da tanah mah lega keneh rek nebus dosa cenah sakeluargana dibawa ka Arab cek panehanana da sababehna hancurna dunya teh geus ngaluarkeun jelema eta tuh padahal teh jelema ngaliaya ka jelema anu teu boga dolim teh langsung pan doa ku Allah teh ditolak segitu jelema loba harta banana pan bea gitunya akibat naon akibat ngadolim mata kade urang bisi rasa maneh urang luhur pangkat rasa maneh urang loba harta bana nepi ka bea kata ing orang-orang raja ngahina ka miskin ngahina ka jelema nu teu boga celaka cimatana teu kudu ngaluar teh buku kecelak cimata we kanjerian ku jelema beunghar beak kabida-bida ngahina hukum Allah bakal berjalan cepet nya jelema nu didolim dikaniaya mah doana teh dikabulna ku Allah Subhanahu wa taala komo lamun ngadoakeun teh ngadoakeun ge kertek nyeri hatena we bakal dibalas ku Allah Subhanahu wa taala mangga urang teraskeun di dieu aya cerita aya hikayahnya kautamanana doa teh gitu. Di dieu aya hiji ulama besar anu ngaranna Mansur bin Amar. Anjeunna keur ceramah di masjid model kieu contohna mah kitu nya di Masjid Tabligh Akbar gitu seueur jamaahna seueur nu anu ngadangukeunana. Keur kitu torojol anu bara main. Keur seueur ngawas kita anu bara main katrok-katrok assalamualaikum cing cenah abdi sugunkeun. Sedekah patirham nu kasabaraha mun artos urangnya patirham teh. Contohna malam 40.000 lah mun bahasa urang murenya di terang seburi sadirham teh sabaraha kitu nya. Saur eta ulama Mansur bin Amar cingacung. Saha jelema anu sanggup mere 4 dirham ka eta jalma anu jajaluk teh anu bara main teh maka ku kami bakal diruakeun 4 perkara gitu cek eta ulama. Jempling teh jamaah teh. Nanti juru aya nu ngacung. Abdi cenah Pak Kiai gitu. Sanggup ngaluarkeun 4 dirham kan aya pamenta. Da cek Pak Kiai cenah 4 perkara nu didoakeun. Naon pamenta anjeun tak katanya ka eta jalmi teh. Nu kahiji cenah abdi teh jalma beulian. Jalma beulian zaman hari teh jamaah nya ka kawasan batu rek kitu nya. Budak beulian gitu zaman hari teh kitu nya di zaman eta hari teh masih kena aya budak beulian anu tos teu aya kitu nya. Tah abdi teh budak beulian teh hayang dimerdekakeun ku dunungan abdi teh. Nomor kaduana dunungan abdi teh jalma Yahudi ulang Yahudi Islam agamana teh kitu. Hayang asup Islam. Nomor katiluna abdi teh jalma sangsara hayang beunghar. Pamenta nu kaopatna abdi hayang dihampura dosa. Sakitu teh pamentana teh. Siap teh eta ulama. Dibikeun eta duit 4 dirham teh dibikeun ka bara main. Anjeunna euy katanya. Dibejakeun eta lalakon teh kadununganana. Eta urang Yahudi teh muncul urang teh mah bos lah macam bahasa urang mah. Abdi teh teh ngaji cenah kitu di Kiai Mansur bin Amar. Nyarioskeun kitu-kitu. Bagja cenah anjeunna cenah dari amek cenah teh. Maneh ku kami dimerdekakeun eta cek urang. Kudu kitu eta buku kudu kitu sakitu kali nama galak cek kasar mah kitu. Nomor kaduana memang kuring teh agama teh Yahudi. Aya mah asup Islam sahadat teh. Pek nomor katiluna harta bana nu maya sakitu lobana teh dibikeun lah. Kabidna teh kitu nya. Eta dudungan Yahudi teh. Tah tadi nama cenah anjeun jadi bujang kaula, tah nama cenah kaula jadi bujang anjeun teh ka pemantuna teh. Ngan nomor katilu 4 nama cenah kami moal bisa nedungan masalah pada pangampura modalin hak kami cenah ceplok Yahudi teh. Cek dunungan nama eta mah hak Allah. Balik deui tah si eta abid teh Kiai cenah ieu ngahampura mah teh sanggupan dudungan teh cenah anu tiluanna mah dikabul teh cenah. Doa anjeun cenah ka Allah teh. Tiluanana oge kan hiji mah eta mah rahasia Allah datang mah cenah suara. Datang anu suratan hati ngalamna cek bahasa Indonesia mah kitu nya. Dihampura anjeun jeung dunungan anjeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah nya tidak doa teh kitu bisa ngarobah. Tidak doa teh sababiana ngaluarkeun infak sedekah. 4 dirham eta 4 kabeh doanana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Mata kurang infak sedekah teh jadi doa, jadi panolak bala kitu nya. Sebab kadang-kadang takdir Allah goreng ge ku eta sedekah, ku eta doa bisa robah. Naon sababna da Allah nu bogaan Allah nu menang rek karobahna kitu. Seueur sajarah riwayat dina kitab-kitab kamampuhan doa teh urang kedah percaya kana doa sabab doa teh mangrupakeun senjatana umat Islam. Mantak saur kanjeng Nabi hadisna laisa sayun akrama Allahi min doa. Euy hiji perkara nu umul yang numutkeun pandangan Allah teh wal ti doa. Sabab doa teh bisa ngarobah nasib jelema tina teu boga jadi boga, tina rek cilaka jadi salamat ieu. Dina hiji manakiban dijelaskeun nya Syekh Abdul Qadir Jailani teh sebutna ge sultan aulia rajana para wali.
di zaman harita seueur masyarakat umat anu hiji perkara naon-naon teh dok lengkap ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani. Aya hiji jalmi dongkap teh ka Syekh Abdul Qadir Jalani, dongkap teh ka Syekh Umar, padahal Syekh Umar teh guruna Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani dina sajarah dina manaqib teh kitu nya. Cek pribadina lebih mungkin lebih luhung ilmuna, lebih jero pangartina sabab Syekh Umar teh guruna Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani. Gancangna sarita datang we tah ka Syekh Umar teh. Mun ceuk basa urang mah kieu, mama abdi teh bade ka kota, bade usaha. Cing kira-kira abdi teh bakal menang piuntungan birugieun kitu gambaranna murenya mun urang mah. Timbleng kata ku Syekh Umar teh. Anya teh bakal menang kauntungan mirit ka kota teh. Bakal menang rezeki gede malah mah gitu. Ngan bakal binasa. Eta duit jeung diri anjeun teh bakal aya nu binasa di rogahala bakal ku garong cek kasar nya. Bakal ku rampok gitu. Tapi teh kitu jeung Syekh Umar teh. Jika dongkapan cenah guru kuring nyata Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani padahal teh muridna. Tapi guru ge ngaku murid kitu nya kuluhung ilmu mah gitu. Tak gancangna carita eta jalmi teu dongkap ka Syekh Abdul Qadir Jalani teh. Tuan Syekh abdi teh cenah isti guru anjeun teh Syekh Umar. Abdi teh rek usaha ka kota, tapi implengan anjeunana cenah kami teh bakal menang kauntungan mah bakal menang duit gede. Kan abdi cenah bakal dirampok, digarong di perjalanan, nanya teu. Impleng deui ku anjeunna teh. Da anjeunna mah geus mung kasapah nya. Geus terang jalma nu bakal datang, nu bakal datang. Mata kadenya beda datang ka ulama jeung datang ka dukun nya salah sarua pananyaan mah ai ka dukun mah kadang-kadang ilmuna istijrad sabab nu bandingna setan ai ku ulama mah ilmuna gambar ilmu bersih sabab nu bandingna ge jalma-jalma anu saleh lainnya nyawanan pangeran sabab zaman nu bakal datang teh rahasia Allah teh terang tapi aya jelema nu nyaho zaman nu bakal datang termasuk kadang-kadang pimaoteun apalnya pibungaheun jeung piwajaheun jelema apal aya kantu sakabeh jalma terang sabab eta mah khusus keur jelema anu mung kasapah jelema nu deukeut ka Allah Subhanahu wa taala dibere bewara ku Allah pada jelaskeun dina Al-Qur'an oge kitu nya zaman nu bakal datang teh perkara gaib nu urang teh terang alimul ghaibi alimul ghaibi ahada katanya. Jadi sahiji bendul sajelema oge moal anu nyaho kana perkara gaib teh kana zaman nu bakal datang teh dina Qur'an dijelaskeun indra manir tado kecuali jelema anu meunang ridho Allah mi rasulin contona para nabi jeung para rasul terang pannya surga terang neraka berada di alam dunia kene pada zaman nu bakal datang teh terang tak tidak tertutup kemungkinan zaman-zaman kiwari oge nyaho zaman nu bakal datang teh sebab naon jelema nu deukeut ka Allah Subhanahu wa taala nu dibukakeun hatena mung kasapah kitu nya ceuk basa ayeuna tah contona eta gitu kumaha Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani jiga cenah anjeun usahalah keun ku kami didoakeun gitu saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani teh gancangna carita eta jelema teh ini teh ka kota usaha bener gancangna carita duit teh dikemol teh menang kauntungan cenah usaha teh di tengah perjalanan teu kuat hayang kacai tuluy salat waktu keur salat beres salat teu kuat kutuduh leup ka sarean teh jelema teh eta duit terus sagemolan teh tuna we digigireunana kitu nya eta keur sare ngimpi dirampok keur salat teh wah manehanana dipaehan eta duit anu menang sagemolan teh dibawa kabur teh perampok bakal kurawas marejat geuning gemolan teh aya keneh nya caritana balik we Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani geuning teu jadi cenah abdi teh dirampok jeung dicokot duit teh geuningan ukur dina ngimpi tah kami ngadoa ka Allah sapoe teh 70 kali men tadi robah nasib anjeun memang takdir Allah teh kudu kitu meunang duit tapi anu ngarampok anu maehan diri anjeun tapi eta tina kanyataan dirobah kana ngimpi ku naon ku doa lah ulah percaya kana doa teh kieu nya ku tarik-tarik teh Tuan Syekh Abdul Qadir ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sapoe leuwih ti 7 kali ngadoakeun ka Allah saya ngarobah nasib eta jelema tah takdir Allah teh kudu kitu menang duit mah menang bahkan ngagemol menang kauntungan tapi aya nu ngarampok aya nu ngarogah laba ka jeung jiwana korban tah tina fakta tina kanyata teh dirobah jadi ngimpi teh kunaon teh ku akibat doa nah eta kurang kadang percaya karena doa teh kitu nya nah urang teraskeun tapi teh saeutiknya jelema nganduk ka Allah Subhanahu wa taala ngadoa tapi hese diijabahna naon sababna tuh nah dina ieu kitab dijelaskeun rupa-rupa panyababna pangna doa kadang-kadang hese diijabahna ku Allah Subhanahu wa taala. Di dieu dijelaskeun wa alamu annallaha taala la yaqbalu du'a min qalbin ghafil. Sajana Allah Subhanahu wa taala boang narima kana doa anu hatena poho
Kaduana teh khusyuk. Kadang-kadang anu ati kitu sadaek-daek sakarap-karap. Leungeun bari ngambar Rabbana atina fid dunya hasanah. Kemana kok si kuning nu heureuy nya. Gopil sih buat lagi hati teh khusyuk kitu nya. Hese ditarimana urang doa ku Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaduana pangna dua hese diterima ku Allah Subhanahu wa taala antara kadang patwajanya. Antara kahayang urang jeung laku lampah urang. Urang bidang dua kalau hirup carekeun Allah. Hese diterima ku doa ku Allah Subhanahu wa taala teh. Contohnya urang kadang-kadang salat di akhir-akhir itu perintah Allah. Diparentahkeun infak sedekah bari urang aya rezekina kadang-kadang mau ngaluarkeun. Perintah zakat beli-beli zakat zakat teh diwajibkeun ku Allah. Kadang-kadang urang geus jam zakat mau ngaluarkeun. Eta panghalang karena dijabah doa. Oke, kadang-kadang hesena dijabah doa ku Allah Subhanahu wa taala lantaran loba ngadahar barang anu riba anu haram. Nyababkeun eta teh kana hesena dijabah doa ku Allah. Sabab jadi panghalang kitu nya barang haram teh. Mata kade urang kena apik contoh balah soknya. Lamun urang istri keur kakandungan lah cepasain namanya keur hamil. Heug urang cilimit weh sok cobaan kadang-kadang kayak anak urang dididik bener ge hese angre pajak leungeun teh kadang-kadang. Kitu nya pagawean eta teh, tina pagawean urang goreng teh. Tina pagawean kotor teh kumaha urang ngadoa ka Allah teh hayang anak soleh teh Robbi habli minas sholihin wal waktu teh moal salat. Robbi habli minas sholihin irup urang calekeun Allah. Barang batur dicokot, barang batur dirambit, barang batur lain hakna urang diampihan. Hese dijabana doa teh ku Allah calon akibat urang ngadahar barang haram teh kitu nya. Mata prosesna saur ulama di Banten aya hiji jalmi anu dongkat ka hiji ulama. Macam urang mah Pak Kiai, abdi teh yang boga anak anu soleh, anu nurut kana papatah nu jadi kolot. Saur Kiai kajawabna ringan. Memang aing ngaranana kayang mah sarua ge. Kami oge jelema teh hayang anak soleh tong boro-boro anak jelema cager atau anak ulama anak ajengan anak bangsa teh hayang soleh anu jadi anak mah. Kan cek eta Kiai proses hayang soleh teh bangga. Kudu dididik urang ka hiji tina urang hubungan oge kudu geus aya carana. Nomor kadua ngajaga diri dahareun insyaallah anak urang bakal soleh. Eta ku hiji jalma diturutannya nepikeun ka Cilemeser tuangeun oge tara ti pasar. Mun hayam meujit sorangan, mun beas kehelar sorangan, teu melalui pasar bisi kacampuran barang teu prarubuh gitu. Bener tah sagala papatah resep teh Kiai hayang boga anak soleh dilaksanakeun ka eta jelema bener. Karek umur 6 tahun budak kata Al-Qur'an. Kitu nya diproses teh tina dahareun apik kitu nya. Tong boro-boro barang haram barang subhat ditinggalkeun. Nya contona urang kadang-kadang barang di pasar mun hayam bantu puguh meujina buat dicampean waktu depannya gitu. Ai kitu mah sorangan beureun puguh beas menang nyuk sorangan teu melalui pasar deui. Bener-bener dilaksanakeun sagala papatah Kiai bener we anakna teh. Umur 6 tahun geus hafal Quran kitu nya. Mata panyabab urang teu ditarimana doa ku Allah Subhanahu wa taala taran awak urang kotor lah. Oke, kalau hasilnya urang diterima ku Allah doa teh kadang-kadang urang loba hasud, loba dolim ka batur. Loba ngahina batur, loba nganjeli batur, loba mitnah batur. Eta nyababkeun doa urang hese dikabulna ku Allah Subhanahu wa taala. Mata doa teh kitu. Jeung kadang-kadang urang dina ngadoa teh sukurang masuk besenan. Ketol ge masa sholawat ke naon anggar sangsara euy, anggar hirup teh ngontrak euy leuwih. Akhirna teh mung sholawat oge ngadoa teh. Bosenan gitu urang mah nya gitu. Padahal doa mah pasti ditarimana ku Allah antara lambat jeung laun teu kapangih dunya oge mungkin kapangih akhirat gitu we. Tadi dia dina ieu teh dicaritakeun nya. Aya hiji jelema soleh hirupna sangsara balangsa kitu nya. Dina bidang ekonomi teh dahar isuk teh sore ulah cek kasarna mah. Cek isina teh mah terus caka ngadoa we ka Allah. Pira ku cenah urang teh kieu jeung kieu we dahar isuk teh sore gitu cek istrina teh. Kadang kudorongan istri teh ada dari hayang cenah urang terus ka itu kader usaha mah. Geus ngidul ngaler cek kasar mah. Tisuk tidur nepi ka hor jedor teh geus kumaha da alasna teh Allah sakieu cek salakina teh. Oh ngadoa we cenah ka Allah anjeun mah cenah minang ibadah. Hirup sangsara wae kieu mah cenah dari weuh cenah kamajuan mah cek istrina teh gitu. Ku sabab ieu jalma saleh kadoa ka Allah Gusti turunkeun cenah di bagian abdi gitu. Bisi teu kiateun istri abdi cenah di bawah sangsara balangsak mah. Dikersakeun ku Allah gitu. Keur kitu teh majikanana ka kamar sagede kieu teh pira teh. Mun ayeuna mah naon betul-betul lah anu beureum teh mutiara merah gitulah. Mun aya disebut teh naon atuh lah. Anu berharga mungkin ratusan juta gitu. Tah geuning cenah aya pamerintah logik jual ku anjeun. Cek salakina teh ka istrina. Sakahayang anjeun beuli tah cenah kitu. Tah keur peuting karek menang eta parah da 5 lah mun cek bahasa ayeuna mah gitulah. Parah da 5 gitu. Urang sareng si salakina teh. Eta keur salakina keur sareng teh ngimpi.
perasaan teh di surga. Datang ke surga teh hiji bangunan atau bangunan teh mewah teh katulungan kan di juruna teh cohek. Nah cenah itu bangunan teh pantes cenah di juruna cenah aya cacadan gitu. Ditanyakeun teh ka malaikat, cing malaikat cenah itu bangunan teh keur saha? Keur anjeun. Tapi cenah itu di juruna anu cohek. Kapan wah anjeun di penta cenah. Kaya teh marah dalima teh. Gitu. Astagfirullahaladzim. Koreja teh hudang teh. Terap deui malaikat cenah kitu. Sok eta lapun deui cenah ieu anjeunna teu butuh. Koreja hudang. Can dijual tapi ada lima tuh ku istrina teh. Kenyi tong kali jual can ada lima teh. Naon Allah lebaran cenah di akhirat cohek cenah tah. Diburukeun deui di akhirat gedaon. Pikeun deui cenah kaon. Keun urang sing sabar we di dunya mun 100 tahun teh kasar kitu nya. Tah kapal badinya kitu nya. Sabab kadang-kadang kan jelema anu sangsara di dunya teh teu kapanggih sama sakali. Insyaallah di dunya di akhirat bakal kapanggihna sampurna gitulah. Kalau contohkeun dina kitab kitu nya. Dipenta ku eta jelema anu saleh keur di dunya keur pangabutuh di dunya kacohek tapi bakeuleun jaga paehan di akhirat teh kitu. Keur gedong manehanna teh kitu. Mah urang teraskeun. Tadi dieu para sahabat bakal ku sedih ka Kangjeng Nabi. Ari Kangjeng Nabi teh mun bobo dina kamaksa heulai kitu nya bari jeung ketinggal cenah ieu teh. Cek sahabat teh Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah cing cenah tuluy anjeun teh khalifah presiden mun ayeuna mah nya. Kadua we ka Allah ka Cirbatul Permadani sukses ajan urang Persia raja-raja cenah kitu. Sukses aja teh nyembah ka Allah ge katingali mewahna teh aya anjeun gitu. Kumaha saur Kangjeng Nabi? Hei Umar bin Khattab, urang mah urang Islam bakal dikumpulkeun kalimatan teh jaga di akhirat teh ku Allah teh. Urang kafir mah kan bae dibikeun di dunya kabeh oge cenah kitu di akhirat mah meunang saeutik-tikacan Kangjeng Nabi gitu. Urang Islam masih sabar we urang sakit cenah da kajal kieu. Kapan di panas sakinya ku para sahabat Rasul cing cenah cenah Rasul da hiji presiden, hiji pamimpin nepikeun ka bobo dina maksa heulai gitu. Tingalikeun raja Persia, wah permadani, kursi negara rembuk. Nah cenah ieu anjeun gitu. Tah jalan ngamalarna gitu. Urang mah cenah keur kautung ngajaga di akhirat we cenah lah. Aya di dunya mana moal 100 tahun lah cek kasar mah kitu nya. Dina ieu kitab dijelaskeun ti Syahik Al-Jahid rahimahullah taala. Anjeunna nyarioskeun jalma fakir jeung jalma miskin teh masing-masing aya 3 pilihan. Nu kahiji pilihan jelema fakir kalegaan hati, tentrem batina, jelema nu teu boga mah. Ieu pilihanana. Naon sababna? Biasana kan aya jelema nu teu boga mah cukup keur bangisa dahar sampai eta geus tenang hatena. Teu riweuh gitu tenang hatena teh jelema teu boga mah. Nomor kaduana kasawarana teh rada longar gitu. Sawa geus biasa. Nahan lapar geus biasa jelema teu boga mah nahannya gitu. Rek manghi dahar rek teu geus aneh gitu. Geus kuat deui gitu. Oke, jelema anu teu boga mah ringan perhitungan amalna jaga di yaumul akhir. Mau loba perhitungan mau loba hisaban jelema teu boga mah. Nomor kaopatna teh kadang-kadang dibere ketenangan hate, teu loba kahariwang. Contoh we lah. Lamun jelema sangsara kasarean, udang-udang jam 3. Kira-kira bakal hudang deui nulakan panto kadang-kadang moal aja jelema teu boga mah. Ah naon aing mah jeung hudang deui. Katel putus 3 tahun teu meuli-meuli pancing geus kararohong. Ah bae bangsat butuheun we. Senang geus pahili eta hideung jeung bodas. Geus bakal sare deui we. Coba lamun jelema beunghar, di mana lega aya 4 tingkatna. Motor jeung mobilna babalatak dar kasarean. Kira-kira jam 12 hudang 12 penting hudang. Ingat kira-kira bakal hudang gurubugan pokok can ditulakan. Pantau nu di luhur, pantau di tengah, pantau di handap, can garasi can ditulakan. Sababna loba kasieun. Sieun mobilna kudu ngagusur, sieun motorna kudu maling. Sieun iwana nu asup dar ngagarong emas, duit jeung saja pasti loba kamelang. Jelema beunghar pasti hudang lilir jam 3 atau jam 12 pasti ngagurubug reuas. Jelema nu teu boga mah hantang naon aing udah palingeun. Tibrari we ngagor deui. Nah, baik wae cenah panci betul. Seng butut. Piring semalolongon naon bangsa teu mabutuheun. Ah ueur deui sare deui kitu nya. Nomor kaduana jelema nu beunghar kadang-kadang loba kahariwang. Naon sababna? Teu tibra teh, sieun kudu maling teh, sieun kudu nipu teh, sieun ngagarong teh. Berarti saeutik padahal mah satpam aya dijaga ku keamanan aya anggar ka sieun teh gitu. Jelema nu beunghar mah kadang-kadang eta. Nomor kaopatna jelema nu beunghar mah kadang-kadang jaga perhitungan berhisabanana beda, jauh pisan. Jeung jelema nu miskin mah meunang penjeun hade tah geblus udah pertanyaan naon-naon, naon sababna? Naon dihisab. Da hartana kitu aya kitu nya gitu. Bahkan cek keterangan jelema miskin jeung jelema beunghar teh hampir 500 tahun bedana kitu masuk ka surga teh heula jelema miskin. Naon hisaban, perhitungan gitu.
eta di antara tapi da anger urang teh manusiawi lolobana jelema mah hayang beunghar we lain ngomongkeun batur sim kuring ge hayang boga kapal ka hayang mah hayang mobil ge 10 hayang patelakan ge sapagar siku sarangan sim kuring mah sarua we kitu ka hayang mah kitu teu nya kitu kahirupan dunya teh nya diatur ku Allah Subhanahu wa taala sok sarajan saprofesi kadang-kadang panjelema teh beda milik. Nah hai batur mah dagang sayur teh boga imah lagi 10 siki ai urang anger we cek cara kitu nya kadang ka ditu jelema mah batur dagang tahu teh boga anu ai urang teh padahal milik jelema pan teh sarua sok sarajan saprofesi naon sababna teh diatur ku Allah Subhanahu wa taala kana urang kade ulah lompat ti usaha jeung ikhtiar sabab tawakal teh urang bari dibarengan ku usaha jeung ikhtiar ulah tawakal teh bari jeung cicing kunaon jang hirup teh sangsara we tawakal we kalau da mah hirup teh nasi bisa saraeun bari cicing mung usaha eta mah sangsara dihajanya kare tawakal teh urang sabar teh aya jalan keluarna meureun sabar jelema nu teu boga duit kudu usaha sabarna meureun tawakalna jelema geuring kudu ka dokter sabarna meureun jelema nu bodoh kudu nyaar ilmu kitu nya aya urang kenerapkeunana. Mudah-mudahan urang sadaya dina urang ngajalankeun amal-amalan atawa doa teh sing istiqomah sing ajegnya sing mudawamah. Sabab doa anu dijabah ku Allah Subhanahu wa taala teh nu anger. Cek basa urang Garut teh mah lamun matuh pasti mati. Nah eta mun istiqomah teh urang teh ulah bosan-bosan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab doa teh kadang-kadang teu ka sorang ku urang, kadang-kadang ku anak, teu ka sorang ku anak, kadang-kadang ku ieu pasti. Awal akhir doa mah bakal dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Teu dijabah dulunya pasti dijabah ku Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Sakitu wae panginten anu dibahas sim kuring mudah-mudahan sing aya guna sareng mangpaatna nu laresna aca teh tina agama nu kaliruna mah tina sim kuring pribadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngapunten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.